Manggi dompet. Duh, aing teh boga duit-duit acan. Hayang meuli udud, eueuh duitna. Kudu kumaha tuh ye hirup euy? Teu nyeloket euy. Bisanya kita aduh, cucuk dicinta ulang pun tiba. Bruh. Aduh, ya mah rejeki anak soleh, kerayang udut. Beda deh yang duit 1000 mah, ada 1000 mah. Aduh. Nunah, bau nagenan. Tuh. Ketepe sahanya, yo. Nasa lemar di duit nasa 100. Oh, asyik. Oh, mengaji. Hingga ya alamatnya sing di henteu-henteu ge ku aing kudu dianterkeun. Orang ngeulah lah. Aduh. Ari ieu roket ka mana nih? Oh no. Gua bieu murah di jalan. Oh no. Gue yakin dia mah loket. Kamana kira-kira anak yo? Murah dana motor ge eueuh. Asih duit nama ngan 100.000. Ngan aya KTP, nah eta nu penting nama. Asih dua hal duit malah beureung lain teu nya ah eta gena. Mangga. Ayo naon jang? Ugahan abi menekan loket. Ya leres bu memang aji. Mohon ieu rorompok abi. Oh, menekan loket. Alhamdulillah. Abi menitos puyeng eta milaran loket. Da sigana mah murah ge eta teh di jalan. Ya, itu mang loketna. Mohon, mohon. Dia tuh dia, dia sok ka dia, ka dia. Alhamdulillah, gening loket teh kapanggi. Kumplit kene lain mang lebetan anak. Mohon, kumplit kene. Ngan dia jadi beda duit nak. Asal nama 100.000 nate salambar, eh nama jadi 10 lamar geningan jadi beda. Kuma iya. Punggung aja mang ku abi recehkan ke warung. Bilih badai mang masihan ke abi. Mang tekedah repot-repot ngerecehkan ke warung. Oh, ya tuh. Ya. Jawabannya 20.000. Nun ya. Nun mang. Rezeki anak soleh mama. 20.000. Kita ngomongnya 20.000. Ngajual tuyul. Tuyul belemok siapa? Aing gak beli tuyul. Mana itu bisa diandalkan? Itu bisa pakai ngalah duit. Maka bangkrut ya aing. Belemok siapa tuyul belemok? Gak belemok siapa? Ah. Jual wae ku aing tahu ya tuyul. Oh no. Aya jelema ku aing tawarkeun lah. Jual lah. Jual sia ku aing. Ayo sia ku aing ditawarkeun. Jual. Mang, orang arek ngajual tuyul. Arek dibeli mah. Arek ngajual tuyul. Ohon. Ieu tuyul. Ohon ya pugo, kuah abi bade diical. Bade mang. Sabaraha ieu hargana? Lah, cukup 2 juta. 2 jutanya. Ohon, bile bade ya.
mulus, no minus. 2 juta lah sok mangga, atuh di nego lah salit sok. Pokoknya urang ge keur butuh kana tuyul teh. Oh no. Geus bosen hirup sangsara. Sok da saya kene tuh. Ari boga tuyul mah meureunan aya nu usaha neangan duit. Aing jadi beunghar. Mohon sok, Mang. Lecet pemakaian nya malah. Heeh, dibeuli nya. Mangga, mangga sok, 2 juta nya. Heeh. 2 juta. Mohon, wayahna nya sia tuyul pindah dunungan ayeuna mah. Heeh, keun bae nya. Mane, tah maneh dunungan maneh ieu ayeuna mah. Wayahna nya. Mana tuh, Mang, artosna? Heeh. Tara. Hatur nuhun, Mang. Nyangakeun ya. Aing ayeuna boga tuyul. Aya nu usaha neangan duit. Aing mah keur lalangkarakan we sahare. Sing bener usahanya yeuh. Yeuh tempo yeuh. Ieu ayeuna mah dunungan maneh. Sing betah nya hirup jeung urang nya. Sing pinter neangan duit. Sip. Ayeuna bagian ini usahanya ini ka warung-warung neangan duit. Di warung mana sok loba duit nya. Ye ayeuna mah ka warung nublah ditu tuh nya. Oh no. Di deket pengkolan jung nya usaha sing hasil sing sukses. Ya tuyul sina usaha. Nepi ka ieu can datang-datang euy. Moal kitu aya nanaeun mah. Lah mudah-mudahan we meunang. Boga tuyul ayeuna mah aing beunghar sakedeung deui ge beunghar. Wah. Tuyul aing datang. Wah. Meunang duit berat. Ari ieu naon? Duit. Ieu duit teh kieu. Oh, no. Ieu kabeh nu kieu. Manya ieu duit. Ieu mah tutup botol. Geunis ieu teh ieu balegung. Cenah. Neangan duit kalah ka. Ieu nu kieu. Aing duit teh tutup botol. Ieu teh balegung-balegung tuh ieu naon sih? Nyahon teh duit. Aduh, rugi bandar ieu mah. Meuli tuyul samahal-mahal. Tuyulna bloon. Aya oge asi tuyul bloon. Ih, tuyul teu boga. Kumaha di Kang? Ieu geuning tuyul teh nyahoan duit. Kumaha di ieu? Moga ieu teh barek teu geuning tuyul teh geus bloon. Bangkrut urang, hanas meulian susu. Oh no. Oh, pangna dijual ka urang oge ieu teh tuyul bloon. Nuhun sok we, mamam pa tuyul. Ampun.